si tole euy. Keur naon eta cucungukan? Cucungukan we kieu. Aku membenci kamu. Cucungukan. Tumben bae sia ulin di pos. Heeh, puguh ya teh euy, urang teh karesel di imah teh ya lah. Barudak kamarana atuh nya teu ke tempat nempo. Heeh, puguh ieu meni awis tepang. Ampun, ting pang-pangna mah urang teh aneh, pang-pangna mah. Ieu barudak ka mana ieu teu nempo aing umat-umat kamarana ieu. Teuing teuing kamarana wae sia. Aing gitu panggih-panggih. Teuing ieu. Nah, sinya. Ah, bener pisan. Tiga barudak itu nya. Aing lah. Iya, kamarana bae. Eh, Mang, kamana bae, Mang? Ah, ya, be urang mah. Geus aing lah. Kamana? Kaluhur urang. Riweuh betang ah. Bener ye. Hayu ye, cuma syuting deui. Arek mah mareneh teh. Woi ngembung. Aing duitan ih. Heeh, bener ang, mun dibere we duit aing arek. Oh, kira dibere duit ku amang 20 20 nih keur mararaneh. Adek mah ya, bawa kan duit mah ge. Yo. Aduh. Geus amat sih duit. Tah, yo, duit nah. 20 20. Ini 20 mah 20. Eh, adek mah ya. Wah, mahinaeun duit 20.000 lah. Pais kecap ge teu meunang aing mah. Heeh, Mang, 20.000 malah embung aing mah. Mah ieu 20 teh, meuli ieu we cenah bahe. Atau meuli sarimi mie gelas. Ya sok atuh lah, keun bae. Asal bayar ti heula. Eta sia, can digawe sayang dibayar sia teh. Ya heueuh lah, da ameh semangat syutingna jadi kudu dibayar heula. Bener pisan tak itu, kumaha cek si Tole. Hayu lah. Eh, nyenges nyenges. Dibere ku abang 20 20. Batu. Ya, ya 20. Ya, mana 20. Tapi nu alus besok tinggi nya. Ah, resep ari kieu mah. Kan aya kana kana ieu na. Bener teh, Mang? Nyaho atuh bener pisan. Apel ya, Mang. Ah, bukan gerbang ka dieu. Beuh. Aya naon ieu Mang? Meran duit kieu ka hileud cau. Puguh kieu nyon ya. Barudak teh kurang diajakan syuting. Mana edek ngiluan mah. Mun edek dibere kurang duitna. Hayu, Mang urang ge daek atuh jadi artis mah geus teu kuat ya aduh. Aya dibere ku aing duitna 20. Beuh kedekeun lah. Tapi asal alus bae syutingna. Oke siap, Mang pokona mah urang mah da cita-citana ge jadi artis top. Kade goreng mana aktingna. Kawas beungeut kitu. Eta sia, beungeut saalus-alus ki kudu disebut goreng. Oke lah, hayu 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 urang mah hayu, hayu. Eh, geus lah, ayeuna mah bubar bubar lah. Kepang di ditu di lokasi syutingnya. Ayu lah siap, tapi nyarari heula heuh kade. Nyaho, oh, ieu baju ameh anu alus makena. Heeh, ameh kararasep ieu mah juga cik heula gitu. Aduh bang, coba kieu beurang. Di kamarana dicecing cau tanpa dadararatan. Hah. Gila ah. Kumaha deui? Nya motor Kudu aing pareum. Hampura batu. Udar ge. Ari sia ti marana bae waya kieu. Yo, Mang yo, yo, lu kieu mah heula kekebek. Udah ge mandi nikah. Iya. Reang maneh. Kemana bae salah tawa karek datang. Atuh aya Mang uing mah tos nyisiran heula ieu beungeut ameh ganteng teuning jiga artis top. Ganteng ti mana sia? Beungeut ciga lelegot sawah kitu. Eta sia, cocot nakat pitenggelan bae goblok. Eh, dah atuh eta mah fakta kehed. Si goblok heureuy nakat teh nyakola. Mang kudu diislamkeun deui. Geus geus geus. Masih lah. Ayeuna rek kajian film naon ya? Jadi kieu le, urang rek nyieun film judulna Kena Ajab. Maneh le jadi peran utamana. Siap teu? Oke lah, siap, siap. Siap. Ah, sia le jadi jelema beunghar teu loba duit, heuh, sombong, belagu, tangke kena ajab. Heuh. Kenapa, Mang? Tapi uing menang ajabna kumaha ieu? Atuh nyangke sia ka bentar gelap le. Ka bentar gelap. Nya heueuh le pantes eta mah kapan beungeut sia mah geus hideung siga toke belang. Eta sia mantek pinegeun bae ngomong. Oh Mang, heueuh siap siap. Tapi engke si Tole ka bentar gelapna kumaha Mang? Lieur aing euy. Kumaha eta aing ka bentar gelapna? Nyangke eta mah atuh pas syuting ka bentar gelapna mah nungguan hujan jeung guludug tah. Engke saya hujan jeung guludug syuting deui be. Sugan be sia le ka bentar gelap. Eta sia. Pae meureun atuh aing di kitu mah. Tenang atuh le, moal paeh ieu asal alus be filmna heuh. Nya mah edan sugan na embung tuh si nun we nu kana ajabna. Eh embung uing mah. Naon atuh maneh we le atuh da geus cocok eta. Nya. Bener. Yo, jadi pemeran utama mah loba bonusna bos. Sing daek heuh. Heeh le, engke dibere be bonusna mah ku amang. Heeh. Udah ah, aing menang bonusna ari urang paeh mah. Geus we ganti judulna. Ih, sia mah le le. Judulna naon bengke? Terus urang pernah jadi naon atuh Mang? Sia mah naon banget yang kacau di ditu. Eta goblok eta cocok tapi nogen bae. Geus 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 geus. Lah arehar bae. Anu cong blocking heula tadi dinya tah. Blocking heula ya. Kela Mang, blocking teh naon sih? Loba pisan aran aing mah teu ngarti lah. Wah, geus sararea. Geus masih cing di darinya tah. Cocor dusun hararese pisan sia teh. Leh, kenapa gambarna heula ya? Halus teu? Alus teu Mang, tuh tingali. Oh iya Mang, alus teu uing Mang ya. Bodoh sia. Alus atuh da aing lagi kasep. Oh, atuh da mana nu kasep teh? Sabar atuh sararea teh. Rada amat. Ang, beungeut sia mah renyek amat sih euy. Anjing. Mang kitu pisan ka uing teh. Pawanianan. Arek teu renyek kumaha dia teh beungeut jeung teh diseuseuh maneh mah. Kari itu sia mah. Ieu teh ciptaan Allah, pihanegeun bae. Nun, atuh sia benerkeun buuk. Aduh, jiga landak bae eta buuk. Belah dua tah, hulu maneh jeung buukna masih si Cecep maneh teh. Siap lah Pak aing belah dua ya. Alus teu Mang ya. Butut. Anjing teuing sia meuni kitu kedek teh. Le, eta untuk kajerokeun saeutik le. Aduh, kitu pisan euy. Eta sia eureun teu Islam menikat kitu Mang. Alang benar. Bener bisa. Aratos sia teh ka aing teh cungur sararea. Heueuh, eta cungur sia mah itu dikontrol. Geus, jadi arek nyieun film naon ieu teh? Babi ngepet bae Mang lah. Si Gaang jadi babi ngepetna kan pantes. Cocoknakeun. Siap ya tuh. Sip lah tuh. Cocok pisan. Geus sia bae, sia mah keur mawakna leutik, lincah jiga begu pisan. Embung uing mah. Kapan maneh geus pantes? Embung lah sia ge kan embung aing embung. Geus ge ulah berteman. Geus, geus, geus. Geus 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 geus. Alear bae maneh mah moal syuting ieu. Le, maneh juk ditu nya jadi tukang musafir. Ah, maneh nun. Ah, maneh mah jadi jelema beunghar, teu loba duit, heuh, tangke bari mere duit ka si Tole, heuh. Tuh maneh ke datangna tuh ditu tuh, heuh. Tah, maneh ang. Maneh mah biasa. Jadi kitu tah, jeger geuning jeger jeger. Jadi jeger be, heuh, keur tato lah. Ah, maneh ang ke asupna dekodoan ku urang nya. Cicing tukangan urang di ditu, heuh. Oke Mang, siap. Kodoan heueuh, ame alus engke. Mun cowok ngasup, ke asupnya. Oke Mang, siap lah. Arti. Ah, ayeuna mah geus kalubar, grammar teh ka ditu. Kamera. Roll, action. Abi teh satahun tuan, henteu kami seraikeun Pak. Terus sia. Dek minta sedekah atau minta sumbangan sia teh? Sedekah Pak yang mensedekah iPhone Pak. HP iPhone cenah goblok kela-kela. Sia dek musafir tak? Naon eta bajuna rapih amat? Bisa leumpang teh sia. Henteu baju ningali si Nabil lumpuh. Oke, karunya oge sia nya. Kalau atuh. Ah, coba. Siap, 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 siap. Tuh saha ih. Bawa pangemis nu kamari eta nu nipu aing. Goblok sugan. Teu sieun-sieunan aing ku tato aing. Alus kieu tato aing. Sikat bae apa nya? Anjing, preman nu kamari tuh. Anjing mau bener ieu. Bener aing kabur ya. Sia. Kemana sia? Ah, jeung mana? Goblok araya naon atuh nya? Eh, kela yo. Nu tadi asal lumpuh. Goblok, aing katipu di bae. Woi, sia dagoan goblok. Anjing can pak kentring. Ah, poho aing. Beungeut ieu. Eh, salah anjing. Jadi kieu le. Tuluykeun Bagong. Oh, sugan sakitu. Ah, engke salah mah balikan deui. Poho riling. Tapi aing menang aja. Anjing ke heula yo. Can Anjing miheulaan. Lo miheulaan atuh. Mana tepak cekrek? Hah? Tepak cekrek sumpah anjing. San. Aing nu boga kamera anjing. San. Naon sia? Geus maju. Oh, geus maju nu. Aya meureun eta kadenge.